Pimpinan. Wah, mana itu? Di Pemumpet abis mah. Oh. Tadi iya ngambil gambar. Gambar nang? Video. Awas. Bukan. Iya bu, dia aman. Bentar pak. Mangat. Thank you.
Jurus spray, jadi mana itu? 8 Ujang Sedayana. Nu iya nu mana? Iya. 3. Iya. Hiji eta nu saha? Nu saha eta? Nu eta. Teteh. Teteh geus sok ngarit. Oh, si mamah nu mana do mana? Si mamah nu mana do mana? Luan? Hiji. Ujang sekolah di mana? Di SD. SD naon? SD naon namina? Terang. Ujang sana mina? Cuman itu terang oge. Terang namina tapi. Pak, oh itu bapak. Saha itu? Wargi. Oh, tetanggi. Getol bapak ya, barangkali rajinnya. Punten Bu, Lan. Beningarian itu lampur naon Bu, punten. Punten Jolaya desa na? Kabupaten? Provinsi na? Sanes Jawa Barat. Jawa Barat. Ujian naon Ibu Bio? Teh jaman. Jaman. Sanes nana minatnya di dia mah, sebutnya teh. Pancuran. Tampian. Tampian. Sanes Pacilingan. Benten, Benten Bu. Terbuat tadi naon? Tun dinu aya ieu tempat neduh. Wabi dipeser, sok sepedahna. Nah. Ujang mana sepeda nak? Hah? Eta naon? Oh motoran.